Aing aya hiji geus rada badot saeutik eh. Ah, masih badot aya tuh. Pas malam minggu. Hah? Suhe. Pasuhe lain? Hah? Pasuhe lain? Hah? Cibray. Pasuhe teh penting ge aya ngan keur ieu cenah keur sibuk keneh can balik ka dieu suhe mah. Diajak penting ge ayo teh teh. Tah iya iya. Ka dieu. Well, pokoknya. Cibray geus lila tara ngarusep nya. Oh, hubul sama. Eueuh di Depok, di Cibray di Bekasi. Pak Ipang. Tuh tinggal pasuhe tah. Nguseup atuh, ngalumuk bae jiga seseuheun. Tah. Tah dengekeun pasuhe cenah tah. Pan tah naon cenah ngomongna tah. Nguseup, nguseup ulah ngalumuk wae. Lain magicom. Aduh. Tah, dengekeun tah ku sehu tah. Ah, tuh. Ah, marontok.